ahli usul itu maksiat itu direkan sama sekali mau ngangkat maksiat, tapi mau aya nu anti maksiat lo itu ahli usul. Ahli usul itu mau amal itu mau sebenarnya kan sedekah, mau sama sekali direkan paling sama sekali usul itu mau ngarikan sedekah, tapi mau aya nu ahli sedekah lo itu dibilang ulah terjebak ke teori ulah dari fakta mah itu pang sedekah ya pang ahlina, tobat ya pang ahlina, nggak ya naonnya amal soleh pang saena, tapi sama sekali tidak sama dicabut ku Allah lain amalna dicabut ku Allah rek ngarekna gitu, itu ahli usul ya, ahli usul ya. Tapi itu jangan ahli usul mau jangan orang mah dipaksakan orang ibadah, paksakan orang tetegenan karena ibadah orang ayeuna tetegenan ka saha ka Allah cing mantep buat tetegenan ka Allah itu tatangkalan anu sangat berpotensi berbuah lebat. Tetegenan ka Allah, roja ka Allah, harapan ka Allah itu orang tatangkalan anu sangat berpotensi berbuah lebat, mungkin saatnya orang bakal panen raya gitu. Cingnya anu lo roja harapan ka Allah tetegenan ya Gusti, cing mantep lain orang tetegenan karena roja lain, tetegenan karena itimad lain, temen orang tetegenan itimad temen aja. Cuma memang orang kudu itimad kudu roja, karena saatnya bakal berbuah banyak. Waduh gitu, jauh daripada ya dosen saja lah ya amal juga berbuah, amal itu berbuah pasti berbuah, tapi itu roja itu luar biasa, itimad itu luar biasa. Orang lupa itimad Allah tong direken maksiat orang tong direken ketika bab roja itu kadang tunggu rekan maksiat dikengkanakan dosa harap sab hari masalah roja mah itu ukuran jeung maksiat orang, ukuran adalah jeung kabageran Allah. Soba aya moal kira-kira ya anu bisa ngahalangan karena anu bisa ngalahkeun karena karomna Allah, karena mulia Allah, karena bageuna aya moal kira-kira. Jadi masalah roja itu hubungan jeung maksiat, saitibar itu hubungan jeung maksiat cingnya ana roja ka Allah. Jadi ketika orang keroja ka Allah sama sekali ulah direken tuh amal orang, sifat orang, kelakuan ulah direken. Kamu jadi sabab orang-orangan roja mah. Nah ketika orang keroja ka Allah yang dilihat tok sifat Allah. Allah itu Al-Karim, dat yang tidak menolak siapapun yang meminta kepada, yang datang kepadanya. Ketika kita berharap ke Allah, yang lihat siapa? Al-Karimnya, karena dia dat yang tidak pernah menolak siapapun yang datang kepadanya. Al-Karim. Paham teh? Paham ya? Iya sudah. Ketika orang berangkat kepada Allah sudah. Qultu wa dilikaya yahika wa amsaluha rubbama taqra'u, terkadang gitu ngetok-ngetok sam'aman karena kuping najalma al hakikata anu teu aya hakikatan indahu mungguman min tarikil kaum tina jalan ahli ma'rifat atau ahli usul. Payung kiru mangka ingkar maknaha karena kaum itu ahli usul atau umum ahli sufi. Payung kiru mangka ingkar yasban maknaha kana eta makna kitu hikayat walaya takiduhu jeung tenekadkeun man kana eta makna ayusallimuhu atau masrahkeun kitu eta man kana eta makna kitu wayadaihi jeung kitu ngaku ieu man kana eta makna makoman kana makom lapsi kana awak nama. Jadi terkadang orang ngadenge urang ge kitu ya, padahal orang teu nyaho. Padahal orang mah kitu tina teu peduli we. Orang maksiat gitu, ibadah gitu, gitunya. Teh lain tina ma'rifat, tina teu peduli we, teu mikir, orang mikir lobana mikiran pajero, mikiran setoran, itu peduli. Ibadah teu peduli. Naon dosa teu peduli karena memang dina hatena urusan dosa urusan
maksiat aya urusan pajero, urusan setoran. Eta mah telin ahli marifat tamanya. Tama ahli belagu gue tama. Wakil tal halata ini eta dua tingkah teh muayyadatun mu'diyatun ya. Mu'diyatun bakal nggak kitu nepikeun eta kiltal halah bisa hibiha ka anu boga eta halah kitu ila dororin kana madarat wa khotorin jeung pikasieun. Pal yatakillah kudusieun ka Allah abdun hamba laisa lahu basarun anu teu boga paningali fi hadhihi tariqah dina ieu tariqat ayung kira kana ingkar mak kana barang dakar nuturkeun eta ma paya kang tiba eta si kitu abdun fil i'tirad dina melawan Allah alasa fil itu dina ngalawan alasadah wal aulia ka sadah-sadah ka pemimpin wal aulia ka para wali bidzalika ditamas wa bidzalika jeung di eta i'tirad buduhu minallah jauh ti Allah. Awasnya lamun aya hiji ahli makrifat aya hiji aulia ngomong hiji masalah nu teu kaharti ku urang ulah loba i'tirad. Kamu punang teu ngarti duka abdi mah teu paham kitu taroskeun kanu paham gitu ulah salah gitu. Salah enggak begitu ulah begitu kecuali orang yakin ku Allah dibere orang nepikeun hiji makom orang ditinggalikeun ku Allah eta makom teh sahanapeun urang teu masalah ijian ngomentari kopral teu masalah kan urang teu nyaho mah kana rahasia eta omongan ulah wah urang teu nepi teu nyaho salah lain kitu ulah itu paling ge duka abdi mah teu nyaho masalah eta mah abdilin ahlina taroskeun we ka ahlina ulah langsung sabab i'tirad kasadah itu tanda bu'dun minallah ya, i'tirad ala sadah wal uliyah bu'dun minallah jauh di Allah akan tahdus binikmat ku Allah itu ya, tahdus binikmah salah satu minnah ti Allah ke akang itu teu dipasihan ku Allah loba i'tirad loba teu satuju ka para sadah ka para lin sana ka jelema-jelema nu akang teu teu sekian mulai jelema ngomong anu akang teu ngarti tara gancang itu kapungkur gitu tara gancang langsung nyalahkeun tara gancang langsung akang sok nyangakeun teu terang itu ngan akang mah nu pangheula anak-anak hate naon mun aya kitu sok dibere husnudzon diberi naon husnudzon sok lebih cenderung loba nyakeun gitu itu baheula gitu itu kata nyak mungkin mudah-mudahan we gitu nyak mungkin mudah-mudahan we gitu saya jelema ngaku jadi naon wali ngaku naon ya nyak meureun keur manehna da teu apa orang kan orang teu apa nyak meureun gitu nyak meureun teu terang mending wah sabab lamun ketika manehna nyak urang kabagian ketika manehna bohong ya terserah ta bohong manehna urang mah teu nyaho gitu ngan ketika manehna nyak orang tetap kebagian minahna orang mun bener mah teh wali urang nganyakeun urang kebagian minahna ti Allah ngan lamun mah teh lain wali nya teh jang manehna dosa mun teh jeung wali dosa ngaku wali itu kan dosa gede wong jelas-jelas lain kekasih kok ngaku kekasih aya jelema ngaku pamajikan urang aya jelema ngaku anak urang padahal lain yang aku dekat jeung urang kira-kira nerima tidak lamun teu kasipatan mah ku sifat eta ya, itu kan bahaya ngaku wali itu bahaya dan biasanya ada para wali itu walaupun dia wali enggak ngaku wali palingnya disebut ku batur manehna wali gitu ayo jarang langsung sama begitu seperti itu dan ketika ayah yang ngaku seperti ngaku wali sebagai orang tidak masalah orang manehna kok nu penting urang ulah sampai terlibat seperti manehna urang terlibat jadi ikut ngaku ikut ulah gitu alus nama jelema nu ngaku-ngaku gitu kan tong dideuketan ku urang alus nama jelema ngaku wali alus mah teu dideuketan tong borondingna manehna lain wali manehna wali ge berarti manehna geus teu ngarasakan adab gitu eta krama ieu tong dideuketan jelema ngaku wali tong dideuketan ku urang
memberi tanda bahwa ini teh kurang bisa ngaraksa gitu. Aya ge wali-wali asli itu lain ngaku wali, tapi ku batu disebut wali Allah. Mana mau apa ngaku saya Sayyidina Siddiq Abdullah kan itu ngaku wali ya, tapi ngaku biasanya itu pimpinannya para wali ya. Sayyidina Siddiq. Nah itu kakang spesialnya. Ya, itu kan nggak ngaku wali, cuma ngaku apa? Pimpinan semua para wali itu nyariin saya Van, karena saya yang tahu rahasia para wali. Ya itu ngaku naon pimpinan. Nah, lebih 10 kali Nabi Khidir bilang ke saya anta sultanul, itu kan lain ngaku, nyeritakan Nabi Khidir gitu. Nyeritakan Nabi Khidir, bahwa Nabi Khidir nyebut anta sultanul auliya. Nah itu ngaku ya, itu ngaku wali ya mah, ngaku dipanggil sultanul auliya ku Nabi Khidir. Ini gimana hikayah nyeritakan lebih 10 kali Nabi Khidir gitu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi gitu nya lamun ke ahli-ahli lah ulah loba itiran ngan aya tanda-tanda jadi wali teh mungkin aya golongan loba-loba nya, aya golongan abdal, aya golongan ahli mahabbah, aya golongan ahli ma'rifat. Itu karakternya beda-beda dia. Lamun di golongan abdal resep nanti mungkin kesaktian, karomah. Jadi sebenarnya mungkin gagah, tapi ngomong kacapruk kan tuh dia, ngomongnya ngalantur kan tuh dia, teka hati ngomongnya ngacapruk. Nah itu terkait abdal itu. Tapi karomah aya, kan akhlak minimal ya akhlak, nu wajib dia dapat akhlakna dengarkan dunia. Itu cara akhlakna dengarkan. Ku Allah tuh dibere malah ayam mel sedikit pun nadunya taya tak ciri di antara. Jadi nadunya itu direken. Masalah walaupun dia gagah itu ya hatinya ketika dihina ya biasa. Ketika hati dihargaan ya biasa. Jadi tidak terlalu peduli karena hargaan, tidak perlu peduli karena tadi dengan hargaan. Dia biasa-biasa saja. Tapi walaupun mana ngamuk ya ngamuk, gagah ya gagah, tapi nah hatinya tersulit gitu. Tersulit. Jadi ngamuk ketika mana hayang ngamuk, resep ketika hayang resep gitu. Lain masalah karena dipuji atau tidak dipuji. Tapi resepnya mungkin kegagahan. Ngomong dengan lantur itu kan dia. Itu nyambung rata-rata itu nyambung ngomongnya. Jadi lain ahli bayan, lain ahli menjelaskan. Nah orang seperti itu biasanya sulit di guruan. Murid-muridnya itu ya jarang, ya gitu toh. Ya muridnya kalau kecampur kata tarasa. Jadi ujungnya itu sarolat muridnya teh. Sulit di guruan. Kedua, tariqah ahlu mahabbah. Mun ahlu mahabbah itu resep nyaritakeun nikmat Allah. Nyaritakeun nikmat Allah, kehebatan Allah, kemuliaan Allah, kebageran Allah. Itu resep. Keagungan Allah. Wah, resep itu. Dia sangat senang gitu kan. Itu katilu ya ahli dialongan ti arif billah. Arif billah itu biasanya dicekalku para mursyid-mursyid, para guru-guru gitu. Itu arif billah itu ya itu sadana wali-wali Allah ya. Tapi beda karakter. Jadi untuk sakarakter wali itu sekarakter, rupa-rupa ya. Dia orang husnudon para aulia seperti itu. Nah dari golongan mana saja orang tidak boleh itiron, tidak boleh apa, tidak boleh apa nyangka jelek, sudon dan sebagainya. Wah banyak wali gitu, dan guru orang itu gitu. Mungkin beda jalur guru orang jeung manehna gitu. Ketika aya wali misal manehna bisa aya jelema teh naon debus gitu. Ya mungkin saja ketika manehna lain dipanggilna lain jin. Tapi dia memandang orang itu harus benar. Aya jelema misal ngajeng preman. Ngajarkeun preman itu gelut gitu. Misal itu belum tentu jelek, karena ada alasan yang kuat kadang-kadang. Misal pertimbangan misalnya daripada si preman lompat ke dukun,
paling tidak walaupun diajar debus dia kasaktian kadugalan, paling tidak lamun datangna ka wali, datangna ka arif, paling tidak akidahna kajaga. Lamun mehna dosa, ya dosa sekadar dina fisikna, dina syariatna, dina batinna tetap kaja, dina imanna tetap masih Islam lah. Daripada kadukun kan ku datangna hungkul 40 hari teu diterima salat, datangna doangan. Karena yang datang ke manehna walaupun tetap para sholat, kerah gelut, paling tidak tetap ke Allah, paling tidak tetap Allah. Jadi ya seperti itu, pertimbangan seperti itu. Jadi orang tuh bisa hukumi banyak wali ngagulung dangdutan, ngagulung debus, ngagulung, tidak bisa begitu. Cerita para wali tidak bisa begitu, karena memang standar yang dipakai lain kitab Sulamut Taufik. Nah, yang dipakai ya hikam standarnya gitu. Untuk mengukur seorang itu wali, lain wali ya ilmunya semacam hikam, bukan seperti Sulamut Taufik. Itu lain keur ngukur wali. Sulamut Taufik itu ya keur ngukur bager teu bager, bager teu bager. Wali itu ya rahasia, karena wali itu yang menjadikan seorang kepada naik derajat wali itu adalah kualitas hati. Nah hatena sudah ada ya, sudah dohir sifat Allah apa belum. Ketika dohir hatena sifat Allah, salah satunya sifat Allah, ya itu sudah naik itu. Dohir sifat apa dari sifat Allah itu naik. Jadi lain masalah tingkah fisiknya, tapi tingkah hati. Jadi di hatena ayah sesuatu nya anu ku Allah disenangi atau tidak gitu. Kartasnya. Nah, jadi orang untuk mengukur orang itu tidak boleh apa? Tidak boleh loba iktirodnya, loba aja. Iktirod. Itu naon? Tidak sepakat yang boleh loba teuing lah. Tingali rahasiana. Ya kamu seperti itu, bala kamu keur muda. Ai jalma. Itu yang preman, setiap anu yang gelut kadinya. Ajar, hati seneng sepakat. Ketika lama-lama ya kebuka oke kan hati akang. Nya. Daripada manehna kadukun, daripada orang puasana ka gunung gede ka juring yang geus dibawa kana tasulan walaupun ujungnya jadi gelut gitu ya, tapi kan tetap masih kajaga nawana iman akidah kajaga. Jadi jadi ya Allah abdi yang kuat ya Allah kan gitu ngomongna teu yajin kan itu lebih bagus ya daripada yajin ongkoh terus manehna gelut enggak, kan lebih bagus gitu. Katas deh. Nah itu salah satu. Itu ya itu lamun mahna wali, lamun lain ya lain cerita. Kan beda. Anu hayang Allah tetap hayang Allah bersih. Atasnya, nah seperti itu. Salah satu cara buat orang ayeuna husnudzon ka batu. Kan loba jelema anu memang dia kekasih Allah, tapi ngahijina misal jeung pemabuk yang pelacur ya, tapi ya seperti itu, tapi memang dia kekasih Allah gitu. Terus dia ngajarkeun ilmu makrifat, ilmu bager, fikih, ngajarkeun dia cuma ngobrol-ngobrol ngan jeung karitu ngajeng karitu. Memang tapi dia kekasih Allah. Ya kamu sepintas makan banyak wali gitu, sepintas gitu. Tapi ketika didalami dengan apa ilmu batin, ya kelihatan rahasia, kelihatan rahasia. Jadi ya seperti itulah yang jama-jama mulia itu seperti itu. Jadi orang lebat ulah non, lebating iktirad ya jelema, lebating tidak sepakat. Tidak udah terserah ketika orang tidak ngerti, saya mah tidak ngerti, tidak paham duka gitu. Jangan kena keahlian gitu mah gitu. Wa fi dzalika budu minallah ta. Yadda'ihi eta siapkeun tuang siapkeun langsung. Yadda'ihi atawa ngaku. Itu yadda'ihi atawa ngaku maqaman kana maqam li nafsihi kana yang awakna minggori ayas tadhira tanpa ngadohirkeun man alaiha kana eta
kitu mak alaiha kana eta ma'ani teh nya waya tawasak kitu waya tawasak jeung kitu dan kumanda min hakana eta nya ma'ani wa yazinuhan nimbang kana eta ma'ani bil miyar kalawan timbangan alladina bahna alaihi anu kami geus kitu ngelingan alikan eta ladi wa mahallu wujudi dalik ari eta tempat ayana eta si ingkar miman ti jalma lam yusahih anu can bener nya makomal pana kana makom pana ani nafsi tina awam bayar takidu mangka kitu ngalakukeun eta si man hina idin dina eta lam yusahih masakhitallah kana bebendu Allah wa yata'adda ngaliwat hududahu kana batas Allah wa yaj'alu yang ngajadikeun man dalik kana eta kitu nya ma hujjatan kana hujjah li nafsi jang mangfaat kitu ka awakna golaton karena luput wajahlan bodoh wa ada ieu teh babun panto minaz zanadikoh mina kajindikan wadiyadillah. Jadi jelema ngaku kembae da keur saya mah sarua ibadah sarua nya maksiat sarua kembae dek mah teu salat oge kembae dek mah mabok oge tah eta teh jindik teh kitu jindiknya kecuali memang bener ahlina tapi ahlina mah ngomong gitu jadi jelema kembali saya mah mabok oge sarua ieu nang Allah teu satu beda mun saya picilakaeun moal salamet ku saya teu mabok mun saya pisalamateun moal saya naon moal saya cilaka ku mabok gitu eta tina jindik kitu teh nya dan cenah tina jindik tetep we urang mabok kudu dijauhan nya itu tapi tetegenana urang lain kana ngajauhan mabok gitu. Jadi mungkin aya tanda-tandana arif jeung arif tapi ya teh lain keur ngukur batur nya ngukur urang supaya urang termasuk arif billah jadi keur ngukur urang supaya urang termasuk arif billah jadi urang ayeuna kudu bener-bener mantep ka saha ka Allah ulah ngarekan sa luar Allah teu siap can sangu makan dapur siap can sok bawa ka dia tadi jadi iradatuka utawi ngarepe sira at-tajrida ing tajrid ma iqamatillah sarta netepkeun Allah iya ka anjeun fil asbab dina sebab eta minasyahwatil khafiyah termasuk syahwat anu samar wa iradatuka ari ngarepkeun anjeun asbab al asbab kana sabab ma iqamatillah sarta ngadegeun Allah iya ka anjeun fit tajridna tajrid eta inhitatun turun minal himmatil aliyah tina himmah anu luhur al asbabu ari sebab hauna dina masalah eta ibaratun ibarah amma tina barang yutawassal digawe pelantara yutawassal digawe nepikeun yutawassal digawe nepikeun nyambungkeun bikalan eta ma ila gordima kana maksud barang yunalu diperkoleh ya diperkoleh eta sima fi dunya di dunya wa tajid ari tajid ibaratun dina ibarah an adami tasagulihi tina henteu sibukna eta jalma bitil kal asbab kana eta sebab li azidalika karena eta paman sajalma aqamahu ngadegeun kana eta man sa'al haq ta'ala Allah taala fil asun asbab wa aroda ngarepkeun man huwa tegasna man al huruja kana kaluar minatin asbab padalika ari eta iradah teh minasyahwatil khafiyah tina syahwat nu samar wa inna makanat pasina ana eta iradah minasyahwah tina syahwat li adami wukufi karena henteu kitu cicingna eta man ma'muradillah sarta maksud Allah bikal man wa iradatu ari maksudna si man kitu huwa kitu eta si iradah eta khila atau huwa atas iman tegasna man eta khilafu dalik sulaya murad Allah wa inaqam kana pasina aya eta syahwat eta khofiyatan syahwat khofi liannahu man lam yaksud henteu maksud man bidzalika kalan tahuruj naila haddin ajil
karena mendapatkan bagian dunia. Wa innama qasada pasti maksud man bidzalika kana khuruj at-taqarruba ilallah, taqarrub ke Allah taala. Bikaunihi karena eta yaman ala bikauni karena eta yaman ala halin gitu. Dina hiji tingkah ya eta hal teh a'la leuwih luhur bijami kalawan sangkan man. Walakin tetapi patahu leungit ka man naon al adabu tata krama biadami wukufi kalawan tanpa cicing man mamuradillahi taala serta maksud Allah min iqamati tina ngadegeun Allah ieu ka man tima dina barang aqomo ngadegeun kitu Allah ka man pi dina eta maqam wa tataluhi jeung ningali man ila maqamin rabbi kana maqam anu luhur layaliku anu teu layak mi ka man pil waktu harita gitu. Ini masalah tajrid jeung masalah asbab ya perkara musingkeun loba ari abdi teh kedah tajrid kedah asbab kang pasna mana nya kitu jelema abdi kedah tajrid kedah asbab pasna jeung abdi tajrid jeung asbab jadi eta jadi sojeng mentes ka guruna nya mentes ka guruna kitu nya jadi dia masalah nyatakan tajrid asbab. Jadi ieu teh bab pokok karena masalah asbab jeung tajrid itu suatu hal anu hampir setiap jelema ngalewati. Jelema itu lamun teu tajrid ya asbab. Kalau tajrid ya, tajrid teh ya. Asbab heula teh nya. Naon asbab teh nyaeta ya. Kitu ngalakukeun hiji jalma. Ya, taswas teh ibaratun amma yutawassalu bihi ila gordima yunalu fi dunya. Jadi asbab itu adalah urang boga kahayang kana dunya tuluy urang nyari perantara supaya mendapatkan eta dunya gitu. Urang hayang dunya mah naon wae imma misal duit ya, imma misal urang santri, imma urang misal nyen kobong, ima orang misal eta dunya hayang sohor yang saya bawe orang nyen tarekah kadinya tadi disebutna asbab gitu nyen tarekah pokoknya setiap dunya nu ditarekahan ta asbab ngaranna gitu. Ari tajrid mah henteu ditarekahan gitu nya ari asbab naon ditarekahan ari tajrid mah teu ditarekahan gitu. Jadi aya asbab aya naon? Tajrid. Jadi diupayakan ari asbab mah. Aya tajrid teh diupayakan. Da jelema anu hayang ka Allah tidak bisa terlepas itu. Aya nu tajrid, aya nu asbab urusan dunyana gitu. Tah dua nana oge nya dina palebah teh jeung asbab. Inu teukeran ya. Nu jadi nu kudu jadi patokan. Setiap jelema nu lahir ka dunya kabeh ku Allah teh geus dipaskeun ya dina kayaanana ya boh dina dunyana ya boh dina cara neangan dunyana geus dipaskeun. Jadi jelema teh ku atuh geus dipaskeun ieu teh jelema teh ya misal jang beunghar titik beunghar tak ku Allah teh untuk beungharna teh geus dipaskeun imma misal ku asbab atawa henteu ku tapi ku geus dipaskeun ieu jalma teh jang ku Allah teh jang sedang-sedang tapi geus dipaskeun imma manehna ku asal atawa teu ku asbab ieu teh jalma teh jang ku Allah teh jang miskin geus dipaskeun ku Allah imma ku asbab imma teu asbab. Jadi asbab itu sebenarnya tidak merubah apapun. Jadi pas beungharna, sedengna, miskina itu sudah memang sudah pas dalam takaranana. Ngan aya nu ku Allah teh manehna teh damal asbab, aya nu damal teu. Eta ge geus dipaskeun ku Allah, manehna mah pasna asbab, manehna mah teu pas asbab. Jadi lain masalah beunghar teu beunghar sebenarnya mah. Beda antara beunghar jeung asbab beda. Jadi nu kudu masalah itu adalah makanya tuh cetakana asbab lain asbab itu yang harus diketahui.
Saya cetakan asbab, bukan saya kaya tidak kaya, karena masalah kaya jeung teu kaya itu sudah patokan. Kaya itu moal nambahan ku asbab, moal ngurangan teu ku asbab. Sudah patokan itu mah sudah jatah kaya teu kaya. Ngan masalah asbab teu asbab itu diketahuilah oleh diri kita setelah pandai. Saya itu asbab atau tidak asbab? Jangan berkata begini, kalau saya tidak asbab saya jadi orang miskin. Jangan, itu bukan pikiran ahli usul. Itu bukan pendapat ahli tauhid. Itu bukan pendapat ahli jelema anu kenal ke Allah. Itu mah pendapat ahli goplah, ahli hijab. Ahli hijab, ahli ngerti rahasia akan begitu ngomongnya. Jadi kenalilah saya itu asbab tidak asbab. Dan ketika Anda memang berada di makom asbab, maka nikmatilah itu. Maka seriuslah dalam hal itu. Mantaplah dalam hal itu. Karena itu adalah jatah di Allah bagi Anda untuk Anda mengabdi kepada Allah. Secara ketika Anda tidak asbab, maka nikmatilah itu dengan benar. Karena itu jatah Allah kepada Anda untuk Anda tidak melakukan asbab. Jadi malah itu nggak usah diupayakan dan sebagainya, nggak usah. Mantap saja. Ketika orang mantap memang sudah asbab, mantap dengan asbabnya, upayakan dengan simalnya. Nanti ada tanda-tandanya. Dan tanda-tandanya mana? Bisa ya secara dohir orang kiai lain. Ya. Orang ayeuna misal tukang nu kadatangan tamu lain. Tukang ngajar lain, misal. Terus orang sawah boga, tenaga kuat. Toko boga, kenalan tukang bisnis loba. Ya sudah, jangan ragu. Maksimalkan kemampuan itu. Ya, pemajikan gandeng. Jangan ragu, jangan ragu. Kemampuan itu. Cuma jangan mikir masalah kaya dan tidak kaya. Jangan mikir banyak dan tidak banyak duit, jangan mikir. Maksimalkan saja kemampuan itu, nikmati saja sebagai hadiah dari Allah, sebagai upaya orang ngadeukeutan Gusti Allah. Nikmati, maksimalkan. Kudu mikir duitnya banyak tidak banyak, maksimalkan upaya. Cari keberkahan sebanyak-banyaknya tina asbab urang. Ayo, cari keberkahan sebanyak-banyaknya, karena di dalam asbab itu banyak rahasia yang luar biasa yang tidak bisa didapat dengan tidak asbab. Contoh naon? Ngabungahkeun batur. Ya. Ya, ngabungahkeun para adib billah, para wali-walina Allah, ngebuahkan para bukoro, memperkerjakan jelma loba. Bisa lah bentuk asbab mengerjakan loba. Ya itu kemungkinan sangat sedikit, banyak asbab. Jadi cari keberkahan sebanyak-banyaknya dengan apa? Dengan asbab. Ketika orang ayeuna didamel ku Allah untuk apa? Untuk asbab. Orang kiai lain. Ya ngaji sekadar setahun ya sekali, seminggu lah sekali. Ya sudah, maksimalkan. Tapi orang ayeuna ku Allah, ya jelema urusin ayah, ya. Orang ibadahnya mantep, ya duit ya teripu-ripu teuing, terus anu nitah gawe ya itunya, tanda-tandanya seperti itu nya. Gawe kana kata mah ruksak hate ribu. Ya orang jangan ragu. Ketika orang benar-benar mentok untuk kerja itu mentok, tidak bisa ditutup. Ku Allah tidak diberi celah sedikit pun. Jangan ragu untuk orang mantap ke Allah. Sudah, orang bagian lain gawe. Jangan ragu. Itu nya hurukeun alif batasa aya. Ya, orang ayeuna duhanya seneng, tahajud ya seneng, wirid dia benar-benar nikmat. Nunitah gawe ya, warung tuh boga dan sebagainya. Ya, terus duit memang kurang aya baik. Misalnya ayo duit teh bae teuing teh nyahonya. Teu nyaho eta mah nya. Maksudna ayo teh cukuplah untuk urang, untuk anak urang ya, pamajikan. Cukup artinya pamajikan itu bisa menikmati itu. Itu jadi pasea lah, itu jadi dor-der di dapur. Nah, jangan ragu bahwa bagian orangnya itu, nikmati itu. Jangan orang keluar daripada
wilayah anu ku Allah geus dibatas yang urang. Ieu masalah ayeuna beunghar miskin, cing yakin bahwa beunghar miskin sedang-sedang itu bukan masalah besar, kan masalah besar. Karena walaupun orang ayeuna beunghar ya tetap nggak lama, walaupun miskin tetap nggak lama. Jadi yang hebatnya itu bukan adalah beunghar miskin, tapi yang hebatnya dalam keberkahannya. Dalam apa? Keberkahannya. Kalau Anda kaya tapi Anda tidak berkah, Anda tidak ada nilai apapun. Anda kaya tapi Anda tidak berkah, Anda tidak mendapatkan nilai apapun. Anda biasa-biasa, bahkan Anda miskin tapi Anda berkah, Anda mendapatkan poin yang tidak terbatas. Maaf ya, maaf, keluarga Akang itu termasuk keluarga yang tidak beunghar, apalagi cerita Nini Akang ya. Bapak Akang, ini Akang, keluarga Akang, duduk Akang itu tidak termasuk orang-orang beunghar, tapi kasih Allah berkah gitu, sampai melahirkannya putra-putra anu saroleh, incu-incunya alhamdulillah dari ngaji. Itu bukan masalah betina beunghar, bahkan kali kagolong miskin, super miskin gitu. Keluarga Akang itunya di Cililin rata-rata ya super miskin, tapi insya Allah bernilai karena dapat apa? Berkah. Jadi berkah. Jadi masalah itu bukan masalah. Jadi masalah apa tadi? Berkahnya apa tadi? Apa tadi? Berkah. Jadi cari apa? Berkah, cari berkah. Kalau Anda kaya, maka kayalah dengan berkah. Kalau Anda pertengahanlah dengan berkah. Anda miskinlah dengan berkah. Bukan miskin manyun. Miskin apa? Miskin berkah. Cari potensi itu, cari potensi itu. Cari potensi itu nggak masalah, benar-benar masalah. Yang akan mengatakan tidak masalah bukan hanya Anda, siapapun makhluk Allah akan mengatakan tidak masalah ketika Anda mencapai derajat berkah. Asal carilah derajat berkah, derajat penuh hikmah, derajat kebijaksanaan. Cari itu. Ini aku akan dibahas salit-salit dirinya karena ini masalah penting. Atau lamun teu dibahas ayeuna mungkin ke depan bakal ketemu deui nya, karena ini masalah penting. Jadi masalah ekonomi itu masalah penting. Sudah tidak ragu. Urang bagiana tajrid saja dengan berkah. Urang bagiana asbab saja dengan berkah. Jangan ragu. Ya, jangan apa? Jangan ragu. Wallahu a'lam bishawab.